Udewan, ayo di dia yang boleh lengohan. Enggak, Pak, orang telah lengoh. Ini iya gratis. Ya, Pak, tapi ayah syaratnya. Mani ayah syaratnya segala. Naon, Bunda, syaratnya? Asa pang tenaktirkan ya, iya, Kabe. Ya, iyalah. Ya. Ah, kecil. So, kan ku abdi dibayar, Kabe. Pelayan. Ya, bos, Manawi. Dibayar ku abdi, etang sadaya nanya. Kan ku abdi dibayar. Ah, siap. Oh, waduh, si goblok. Kergagayaan kena-kena loba awewe. Sidik pamajikan sama mapai itu tadi burbar kali itu kadil. Puncir ke loba duit juga nama ateng. Mateng, nak kergawe naon di dia. Tuh pamajikan ini burbar kali itu kadil mapai. Anjir ke loba duit, oi. Tuh, kapangit modal dewa, goblok. Ayo mana tas dimana? Alah, ngomong-ngomong pemajikan sih mah. Aing mah teu sieun, macam-macam mah dianterkeun ku aing ka indungna. Teu sieun, bejakeun sia. Bu, kade, bayawak ieu mah. Ah ieu mah kesempatan pura-pura udang si Luki ku aing mah sia. Sa Korea mayarna ge. Luki, daguan. Daguan.